Kemudian setelah al-khidr, manusia ataupun orang mau melakukan sesuatu mulai ada proses yang disebut dengan apa? Setelah al-khidr ada al-azam. Al-azam adalah apa? Fa'in azamta fatawakal 'alallah. Orang melalui proses yang kedua, yaitu apa? Ada kemauan dulu. Belum, setelah terbesit ada kemauan dulu ini. Ya, ibu ada mau nggak? Beda mau dengan ingin. Kalau orang ingin itu tidak akan apa? Itu tidak akan kuat. Tapi kalau orang mau itu kuat. Itu bedanya. Makanya ibu bapak banyak kemauan itu orang bakal hebat. Tapi banyak keinginan belum tentu. Nah sebabnya karena keinginan tidak ada power. Tapi kalau kemauan itu ada power. Ada kekuatan yang muncul dari kita. Orang pak mau kawin dengan ingin kawin beda pak. Kalau ingin kawin biasa-biasa saja, tapi kalau mau kawin dia usahakan, itulah bedanya. Nah, makanya ibu harus banyak kemauan, karena sehat. So, kudu loba ke kahayang, kudu ngarah sehat ke ibuna. Saya kemarin ceramah, saya kata, kalau bapak nanya istri, lalu istri ditanya, mama hoyong ieu alim pak, mama hoyong ieu alim, mama hoyong ieu alim, kabehana alim tos nyiapkeun boe we atos. Ya, kenapa istri kalau sudah tidak banyak kemauan udah itu beres tinggal ditalginan we. Sok ibu teh kudu loba kahayang teh ngarah naon ngarang ke kasaroge teh kasaroge teh aya semangat bikin melakukan sesuatu. Lamun tos aya kemauan gimana? Udah beres. Ya, karena itu yang pertama, itu yang kedua adalah apa? Al-azam. Ya, al-azam, proses yang kedua ada kemauan. Kemudian setelah al-azam, Bapak Ibu ada al-i'timad. Apa al-i'timad? Kemauan harus diberikan power yang kuat. Nah, namanya i'timad. Paksakeun tinggal subuh jam 4 geus gugah rek ngaji ka dieu bapak-bapak ibu-ibu. Nu tadina biasana poe Minggu teh tara mani ayeuna. Kenapa? Karena ada i'timad yang dimasak atau yang ada dalam jiwa kita. Iya, kita kenapa? Kalau udah mandi kan langsung orang pilih baju kan? Manya geus mandi, coba punya lebar teh make baju anu alus. Lalu pilih bajunya. Bade ka mana mama cenah ibak wayah ge bade ngaji cenah ka mana? Ka PT Cangkuang tuh, jol aya. Walaupun di sini yang hadir tidak satu PT. Ada yang dari Banjaran, ada yang dari Pangalengan, ada yang dari Cisarua, sampai ada dari yang Bojong Soang. Semua itu kelihatan sama saya. Nah, usah dapat di mana? Dekat tinggal beungeut nah ari beda PC mah. Ya. Ada apa Bu? Ada i'timad, ada kemauan. Kemauannya bukan sekedar mau, tapi apa? Diperkuat dengan apa? Dengan tekad yang luar biasa. Itu namanya i'timad. Balik nikah moal senama sajodona we geus Bu. Tong waka ditanya di. Naon sababna nanya andi ngajawab lagi sajodona we. Geus moal aya kahayang moal tidak ada kemauan yang kuat kalau begitu. Tapi kalau mau nikah enggak siap mah sok cenah. Geus budak teh doang sumpah milarian di jodohna. Gitu. Ibu kita harus salaki Pak. Lain nanya kawin lain. Maksudnya bapak yang usaha maju, harus ibu. Kalau ditanya kawin malah orang ibu. Mau buat ibu nggak di mana jawab itu salaki. Jadi apa? Al-i'timad kuat. Nih Bu, ini ada air 2. Yang putih dengan yang kita yang cair teh. Saya mau nih yang mana yang saya minum. Dua-duanya kalau ternyata i'timad dua-duanya bisa diminum dua-duanya. Tapi kalau saya pengen yang ini, cukup ini aja. Tuh, nah sebabnya ini anu hangat, tiis. Karena ada apa? Ada power Pak, ada power kekuatan. Nah ini Bu, ini proses dari proses belajar manusia. Setelah baru i'timad, kemudian ada power, ada kekuatan yang hebat. Setelah ada kemauan, lalu kemudian muncul namanya innamal a'malu binniyat. Niat ini adalah proses rintangan yang keempat. Nah margina Bapak, sabab niat mah tos bagian tina amal. Makanya kata Rasulullah, barang siapa yang berniat baik baru kemudian tidak jadi, maka sudah dicatat satu pahala. Barang siapa yang berniat jelek tapi tidak jadi, maka dia tidak akan dicatat sebuah kejelekan. Kenapa? Orang berniat sudah dicatat karena sudah masuk amal. Kan sudah masuk amal. Makanya nanti Bapak Ibu sebelum berniat itu kan prosesnya lama. Makanya orang yang niat itu kan sudah bagian daripada amal. Makanya begitu dia itu sudah ada niat yang kuat, ini insya Allah akan berbuah yang disebut dengan al-amal. Maka kita berkumpul di sini rintangan yang 4. 1 al-khadr, yang kedua al-azam, 3 al-i'timad, yang keempat baru niat, setelah itu baru kita beramal. Ustaz, ini dalam aspek apa? Seluruh aspek itu mengandung 4 rintangan untuk menjadi sebuah amal.
Makanya ketika ada ataupun ada apa, ada anjuran dari Rasulullah untuk berjihad, untuk berperang di jalan Allah, tidak semua orang itu akan apa? Akan pergi. Kenapa? Karena Rasul pun melihat bagi orang-orang yang dia ternyata ketika dia nanti mati di sana, Rasul tidak mau dia sia-sia. Namun margina harus ada dulu dari kita. Insya Allah, bapak-bapak, ibu-ibu, kita hadir di tempat ini, rintangan itu sudah kita lalui. Mudah-mudahan nilai pahalanya dikali 10. Apa 5 kali 2 jadi 10. Mata hiji amal teh pahalanya 10 gitu. Mata umat Nabi Muhammad mah umurna paronok sabab amalna dikali 10. Ari kapungkur mah paranjang naon margina amalna hiji kali hiji eta hungkul. Sok mending mana mending ponok tapi sakali amal dikali 10 mending panjang dikali hiji. Lah nya atos we da ayeuna mah moal bisa milih. Wayahna we urang kudu nuturkeun. Kenapa tidak ada orang yang dia umurnya lebih dari 200 tahun sekarang Pak? Yang 300 tahun tidak ada. Rata-rata di bawah 100 tahun. Itu pun sudah ternyata repot. Kenapa? Tapi Bapak tidak perlu khawatir. Karena dari satu amal dikalikan oleh Allah 10 kali lipat. Mudah-mudahan ini yang kita dapatkan. Hadirin yang dimuliakan Allah, hari ini kita akan membahas Quran surat Saba 36. Inna Allah ataupun Qul inna Rabbi yabsutur rizqa liman yasha wa yaqdir. Katakanlah wahai Muhammad, inna Rabbi, sesungguhnya Tuhanku, katanya, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala yabsutur rizqa liman yasha. Beliau atau Allah akan membukakan dan membagikan rizki liman yasha bagi kepada siapapun, wa yaqdir, dan Allah bisa menahan untuk siapapun. Walakinna aksarun nas la ya'lamun, tetapi kebanyakan manusia tidak tahu teori itu. Itu Pak, yang tidak tahu manusia itu teorinya. Kenapa? Rezeki nama apal, ngan teu apal kumaha urang diajar ngalah neangan rezeki eta. Ibu mau apa? Kalau bapak ibu telepon saya, lalu kemudian tidak menyahut dan tidak nyambung, jangan salahkan saya. Naon sababna? Kudu dipariksa heula bisi nomerna kurang hiji. Ustaz di sana sombong, sana naon, ditelepon teu ngajawab, di WA teu ngajawab, ditinggali teh checklist wae hiji. Oh, ditinggal teh ku ibu, nomerna kurang hiji geus teu nyambung di dieu mah Pak. Da kudu pas atuh nomerna sekian lepat hiji we komo lepatna teh kabehanana geus moal nyambung eta mah. Salah hiji wae gitu. Ya assalamualaikum, waalaikumsalam. Jo nyambung we ibu teh. Ustaz hapunten nya abdinya teu tiasa kadinya. Ustaz saha? Ieu Ustaz Ucu sanes abdi mah Ucu ieu lebih dari ngaran sarua gitu coba. Urang sakapeung banyak rek ka Ustaz Ucu tapi aya Ucu nu lain. Itu juga bisa Pak. Kenapa? Bisa tidak nyambung. Allah itu hebat luar biasa. Makanya kenapa ibu bapak kita belajar seperti itu? Karena innallah atau inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha. Awas kalau Allah menunjukkan kalimat rabbi itu artinya semua manusia itu diberikan sama. Tapi kalau innallaha, Allah menyebut kalimat Allah itu hanya untuk orang-orang yang dicintai Allah. Tapi ternyata Allah tidak menyebut innallaha, tapi innar rabbi, artinya bapak ibu rek salat jeung nutara ku Allah bakal dibukakeun sakitu we. Ngan persoalanana kumaha ieu teh anu urang teh dugikeun ka teu apal. Tapi ibu aya pangaosan di dieu terang alamat dugi moal kukurilingan matak di Google Map ngarah naon ngarah nyambung sakapeung Google Map wae salah geura Pak. Nya geura kukulibekan ka ditu ka mana ieu teh? Oh ternyata apa? Bukan salah di Google tapi apa? Mungkin ada jalur yang Allah berikan dulu ke mana agar kita mungkin tahu bagaimana jalur-jalur itu. Apa yang mempengaruhinya Bapak-bapak Ibu? Innallah atau innar rabbi yabsutur rizqa liman yasha. Kemudian wayakdir, dan kita seringkali berbicara bahwa ternyata rezeki mah ibu bapak sok beda jeung milik, loba rezeki jeung loba milik beda tidinya heula. Nah supaya nanti paham dulu Pak. Kinten Bu, anu seueur milik Pak teu sarua jeung loba rezeki sakitu we. Jelema loba milikna cantang teu loba rezekina, tapi jelema anu alit milik cakabeung rezekina loba. Saya sering ngomong kemana-mana. Aya jalmi dikersakeun ku Allah. Imahna lantaina ataupun imahna kamarna 8 tapi teu boga budak. Padahal kamarna 8. Aya rencangan kamarna hiji, imahna 4 ka 6 tapi budakan wae. Teu arti atuh.
Hari nu kamarna loba gerak punya tinggal itu orokan. Hari nu loba anu kamar hiji orokan teh habet. Sakampung teu kaharti nyieunna teh di mana da orokna teh loba. Nah, tapi dah kapikir gunung kitu mah naon sababna kan aya lawang rezekina kan gitu. Dan ini adalah kita yang seringkali tidak paham. Punten Pak kamari aya jamaah, lain jamaah urang, aya jamaah pangaosan sok ngiring. Anjeunna mobilna 13, tapi kaditu ka dieu ngangge ambulan. Naon margina? Karena dia punya penyakit. Mobilna 13 kaditu ka dieu ku ambulan. Baik ada ambulan da moal ngeunah atuh ngagoler jeung disada deg-degan siga jerona nu jero maot punya. Padahal nu jerona teh jelema beunghar. Jelema beunghar naik ambulan mobilna 13 saur. Urang mah alhamdulillah teu boga mobil. Tapi urang bisa ngasup mobil naon we teu naonnya. Karena apa? Karena itu kan akhirnya apa Bapak Ibu? Yang paling penting adalah Bapak jangan mengejar milik, tetapi Bapak Ibu mengejar rezeki. Bukankah dalam doa Rabbana pilli, Rabbi pilli warhamni warzuqni. Kita bukan meminta milik kepada Allah. Punten Ibu ka dieu diacung sabariji dah hiji coba lamun ayeuna 5 dipake. Ibu teh bapak ngamet ke maju 5. Aduh ibu nya alhamdulillah senabi beunghar bajuna ge 5. Ah lain beunghar gehel. Kan bukan begitu cara memahaminya. Makanya Ustaz bagaimana agar Allah itu yabsutur rizqa dikiekeun ku Ibu. Maka Allah menyiapkan perangkatnya, yaitu apa? Ada malaikat Mikail yang dia bertugas 4 kepada manusia. Kade Mikail anu urang kakuping hiji nabigikeun rezeki. Mikail disiapkan oleh Allah untuk mengatur 4 poin. Kenapa bapak-bapak ibu-ibu? Kenapa tidak langsung oleh Allah bet ngalangkungan ieu we teh jadi gambaran kaum urang bahwa neangan rezeki teh geuningan Allah we tidak langsung tapi melalui malaikat. Artinya ada proses dari kita. Malaikat Mikail diturunkan oleh Allah untuk apa? Satu, untuk membagikan rezeki kepada seluruh hambanya. Dibagikan sadayana. Dan eta teh aya malaikatna. Kenapa? Karena tugas malaikat cuma 2. Yakhshawna rabbahum wa ya'marun atau wa yaqaluna marun. Itu aja tugas malaikat, tidak lebih dari itu. Cek Allah teh, malaikat punten, ibu itu pasihannya rezeki teh ayeuna. Cek malaikat teh, tong cenah. Naon? Ibuna seneng ngagulawing, teh glowing. Moal kitu malaikat. Abdi misalnya hoream ka ibu eta mah naon cenah cenah kirang sae eta mah cenah jeung tatangga teu kitu. Naon sababna? Malaikat mah ceuk Allah bere jelema itu. Ya Allah entong eta mah tara salat teu bisa. Saur Allah bere jelema nu eta. Kenapa? Karena itu tidak bisa tahan. Malaikat tidak akan protes walaupun orang itu tidak dicintai oleh Allah. Ceuk Allah bere. Ya Allah begitu we karunya ibu-ibu itu masuk tahajud, cenah salat duha, hidupna sangsara wae cenah pasien ceuk Allah teh tong waka. Wayahna we nah bet malaikat gitu saur Allah pan malaikat mah yakhshawna rabbahum wa ya'murun atau yaqaluna marun 2 we eta tugasna teu kumaha malaikat kumaha Allah we eta cenah punten Bapak eta cenah karunya kata langsara pasihan sing loba ceuk Allah entong tapi kumaha nu itu sakitu usahana tos buburialan dibere deui ceuk Allah teh bere naon sababna lain urang nu hoyong kartos sakapeung beunteun ibu bapaknya urang tingali panya anu ahli ibadah ku Allah tingali wayah kedir ditahan rezekina tapi sakapeung ningali jelema anu maksiat ka Allah wayam syutur rezekina digampilkeun ku Allah keun wae tong protes naon sababna ieu mah keur nguji keimanan urang jeung keur nguji tugas malaikat kitu we tugas malaikat ngabagikeun rezeki ka urang sadayana nya nang moal aya jelema nu teu diriji dirikian sakitu. Yang kedua, tugas Mikail apa Pak? Dia itu menurunkan hujan. 7 milarian hujan ayeuna. Deuder gerak ngadon hujan di Arab Saudi. Urang nu butuhna gerak ngadon di Arab. Di Arab mah cai ge loba, punya cai jam-jam. Tapi ku urang teh ngadon dilungsurkeun di ditu, ari urang di dieu gerak butuh cai geus lila ayeuna teh. Tapi ternyata malahan orang Jakarta sekarang banyak yang ke Bandung untuk mencari apa? Karena katanya cuacanya udah buruk, katanya polusinya sudah buruk. Ayeuna teh buru seueur nu ka Darieu, ayeuna teh anu ka Pangalengan, anu ka Lembang, Pak, aya anu ka Ciwidey, anu kariling ka dieu. Sok ayeuna mumpung urang ditu ka Darieu urang ka Darieu. Bulan pahili we itu mah. Ya. Bagaimana Allah turunkan? Kenapa belum menurunkan? Kata Allah ulah waka.
Padahal menurut BMKG seharusnya harus hujan di bulan September. Nah can lungsur we cek Allah ulah waka malaikat Mikail tahan heula cenah hujanna. Ke deui we engke cenah. Kenapa Allah ingin uji kita? Gini kan dia eleke seke. Jalmi di mana ya tinggal Pak. Tapi alhamdulillah ulah waka istisqa. Naon sababna? Aya cai keneh gini dina botol. Manyojol istisqa ari cai dina loba tinggal meuli we atuh. Jadi ayeuna menta duit ka Allah sangkan bisa meuli cai sakitu we. Tahu waka istisqa naon bisi teh diijabah sakitu we. Nyuhunkeun ka Allah ngadoa ngasadana ya Allah mudah-mudahan abdi digampilkeun rezeki keur meuli cai sakitu we. Da ari jual ari beulieun mah aya ieu cai teh. Nya ngan can turun nungku ti luhur. Tapi Bapak Ibu lihat aja tinggal. Nyage tinggal hasil cai tapi jararadi we nya. Harare Jawa tinggal di Arab mah tinggal teu aya daun teu aya jukut nu hararejo tapi doma lalintu. Di urang hararejo tinggal tapi eueuh doma. Ya. Tapi sudah seperti ini Allah akan turunkan seperti itu. Kata Allah jangan malaikat Mikail ulah waka hujan ulah waka diturunkeun senang karena ini berkaitan dengan itu. Aya izin di Allah Pak. Kan tidak moal aya jelema manusia syarat daya hujan moal. Ya. Kemudian tugas Mikail yang ketiga adalah apa? Selain menurunkan hujan, Mikail pun oleh Allah diperkenankan Allah untuk memberikan satu hal yang tidak pernah terpikirkan oleh manusia. Mikail menemani malaikat untuk menemani malaikat Jibril untuk mengatur kepada Rasul dan malaikat Ijroil, malaikat pencabut nyawa ngatur urah. Jadi mantosan ka malaikat nu eta. Nya cek Allah teh Mikail itu malaikat maut bade nyabut nu itu naon sabab antin anu ngatur rezekina cenah pangmarengankeun cabut cek Mikail teh ieu tos waktuna dicabut ku Allah engke teh Ijroil cabut sakitu ya hebat dialogna tinggal nya wayahna Pak urang disarua kitu. Kenapa? Karena ini adalah tugas yang tidak pernah kita bayangkan sebelumnya. Dan ibu-ibu, bapak-bapak, di antara tugas Mikail selain yang tiga itu, Mikail pun kemudian selalu mengatur kehidupan manusia yang berhubungan bukan saja dengan rezeki, tetapi dengan sesuatu yang berhubungan dengan orang lain. Jadi kalau dilungsurkeun ieu, nepikeun kan ke papalakan kudu jadi jeung teu jadi wayahna aya nu ngaturna. Meser bu tinggalnya ti Lemang bu Kemang di ditu meuni arah lurus Kemang teh pelakeun jadi urang di hareupeun imah jauh teh jararadi padahal urang teh meuli teh ngahaja sugan we alus kawas di ditunya pelakeun di hareupeun imah geura padahal bu taneuhna ti ditu Pak tingali gemukna ti ditu pelakeun di imah 2 minggu pae nah di pelakeun di ditu mah jadi nu ngaturna saha dan lain urang kita teh ku Allah terus diparentahkeun ka malaikat sok cenah pangaturkeun nu ieu kudu jadi nu ieu teu jadi sakapeung aya jami tinggal bu melak naon we jadi sakapeung aya jami melak naon we teu jadi naon margina lain sabab panangan lain nang urang sok ieu eta cenah kumaha leungeun kitu naon urusanana jeung leungeun pun ibu cung ngacung di dia Pak anu sok pelak-pelak jauh jaradi ningali leungeun ada sarua 5 ramona ge nya dibalikeun kieu nah sarua nang di urang sok kitu nah cenah kumaha leungeun eta mah leungeunna alus matak nu ieu mah cenah pinter masak da leungeunna cenah eta mah kana masak nu ieu mah cenah tingali cenah pinter naon melak da leungeunna kanu melak tah nu ieu mah cenah ngopepang we dasarna leungeunna ngan kana ngopepang bukan begitu siapa yang mengatur dia jadi dan tidak malaikat yang disuruh oleh Allah bukan kita Pak. Kita seringkali ini bertauhid yang salah dalam memahami hal itu. Itu Bapak Ibu. Sekarang Ustadz kumaha cara mukakeun panto rezeki ayat 3 dina hadis Rasul. Ya. Ini ada cerita dulu. Dulu ada 3 seorang pedagang yang dia mendatangi sebuah kampung. 3 pedagang ini kemudian bertanya kepada seorang penduduk. Yang pertama dia bertanya, "Bapak Ibu dupi di dieu cenah aya bangsa?" Nah, anu rek muka usaha naroskeun heula bangsa. Di dieu mah cenah bangsa seueur cenah Bapak. Di dieu mah bangsa teh cenah seueur. Akhirnya dia diam sama jadi dagang. Naon sababna? Sieun ke abdi lamun muka warung aya bangsa. Akhirnya saya kemudian tidak punya untung. Kenapa? Karena nanti sudah siapkan atau sudah akan dirampok oleh bangsa. Akhirnya dia tidak jadi.
Yang kedua, kemudian dia bertanya, Bapak Ibu ari di dieu jalmi senam bariskin baleunghar. Rata-rata mah jalmi nu teu araya cenah di dieu mah. Cenah mah jadi saha nu rek meulina bariskin mah. Akhirnya pedagang yang kedua tidak jadi dia. Ini maaf ini cara berbicara membuka pintu rezeki. Kemudian datanglah pedagang yang ketiga. Ibu, bapak, ari dupi di dieu naon kaperyogianana? Tuh, beda nanya. Nu ieu mah nanya bangsa, nu ieu mah nanya jelema, nu miskin jeung nu beunghar. Nu ieu mah naon kabutuhanana? Bapak, di sini orang banyak kebutuhannya gini-gini. Akhirnya apa? Dia kemudian datang sesuai kebutuhannya. Akhirnya bangsat eueuh nu miskin makmur. Kenapa? Mindset di situ. Pan jami lamun ditaroskeun kebutuhanana pan bakal dijawab. Di dieu naon kaperyogianana? Di dieu mah ustad kana gemuk cenah sok muka gemuk payu. Kan bakal muka. Ya akhirnya apa? Muka tongko gemuk da urang dieu mah contona seuseurna kana naon? Kana ngebon. Cobi lamun ayeuna bapak rek tagi di dieu naroskeun barek usaha di dieu naroskeun heula di dieu loba bangsa. Ya bangsa teh moal jadi. Akhirnya si pencuri tadi dia dikasih zakat dari dirinya dan dia menjaga untuk tidak mencuri. Betul kan? Dan orang yang miskin dibantu oleh zakat dan sedekah dirinya. Naon sababna? Da usahana payu. Tiap anu butuh eta da beuli ka manehna. Itulah yang pertama cara membuka pintu rezeki. Jadi cara membuka pintu rezeki yang pertama adalah law of husnudon. Tidak boleh suudon dulu. Husnudon heula. Ya, kalau dalam bahasa yang lain disebutnya the law of attraction. Bagaimana orang itu akan menarik dalam kehidupan kita. Begitupun kita pun menarik dalam kehidupan kita. Tarik heula Pak ku urang Pak, tarik heula ku urang rezekina. Ulah waka cenah bujeng-bujeng. Tuh, Ustaz sok sering nyontokin, Ibu hayang umroh. Hayang umroh Pak. Sok tinggal itu aya di dina sepanduk. Tapi ulah ngawaler kieu atuh. Cenah usah bujeng-bujeng umroh cenah abdi mah tuang ge koreng-koreh cok. Ta eta Pak the law of sudon. Anda sudah menarik ke dalam hidup kita kepada diri kita apa? Sudon dulu. Bujeng-bujeng umroh tuang ge koreh-koreh cok. Matak eta jalmi umroh moal ini tuangna amben we koreh-koreh cok. Siapa yang salah? Kita sendiri yang membangun itu. Sok sakit ibu tinggal. Ibu, bapak, hoyong umroh. Dibuka ku Allah. Mudah-mudahan jo dibuka muka tabungan. Langsung udah ngumpulkeun. Dibuka peluang-peluang pintu-pintunya. Kenapa? Karena kita sudah the law of husnudon. Husnudon kan dulu sadar. Dan insya Allah atuh dibuka ku Allah. Nya. Lain dia mah haben we meuni kitu nyarios teh cenah bujeng-bujeng tah saperti nu dagang tadi jonangan bangsa. Naon naroskeun jelema miskin ulah gitu. Nanti kalau Anda mencari kebutuhan hidup, maka nanti orang itu satu orang pencuri akan berhenti, orang miskin akan bisa dibantu karena Anda maju usahana karena memenuhi kebutuhan. Di sini kuncinya. Paham Bapak Ibu? Nomor kahiji eta sok cobi ngobrol seorang Pak Haji anu gaduh ieu ngobrol da anjeun lagi gaduh ieu heula mindset heula. Nah ngadamel kape di dieu husnudon we ka Allah urang deui buat teh loba baru turun buktosna urang geuningan daratang ka deui nya kitu hungkul nang beda hungkul ayeuna mah urang mah teu jajan. Tapi yang penting kita kan jadi promosi ya. Nanti datang kepada teman, urang di dituju, urang di kafe itu kan dia ciliwartosan. Kenapa? Karena begitu cara manusia membuka pintu rezeki. Nya, husnudon heula. Pak bade ka mana? Ieu cenah dagang ieu. Entong cenah loba nu dagang nu kitu. Geus atuh eureun sare we. Atuh keun bae buka heula we atuh. Kenapa? Karena kita tidak tahu. Kenapa? Karena kita tidak tahu, Pak. Kalau Bapak Ibu kemudian apa? Kemudian lihat orang yang berdagang yang sama, jualan yang sama, geningan rezekinya masing-masing, we. Masing-masing. Ibu Bapak pernah depan saya pernah ngobrol dengan seseorang yang dia jualan apa? Nasi goreng. Kesorangan dagang nasi goreng teh payu. Kalau rasanya dagang teh hanapeun tangkal kai. Jadi unggal nu rek meuli teh sieun juri nu dagangna. Akhirnya dia bawa temannya husnudon, kieu ya urang babaturanana. Akhirnya dia bawa temannya dari Jawa. Yuk cenah urang icalan nasi goreng yuk. Nah, ambil sarua cenah keun bae ngarah aya batu. Akhirnya dicalukan rencanganana, dia kemudian bikin roda dua, jadi duaan ayeuna mah. Mulai jelema tos kabuka pikiranna, berarti nu dagang kamari lain juri.
Bukti namanya ya juri ke babaturanana sarua. Akhirnya ada apa? Nu meser teh ngawitan 5 kali itu 5 kali 5. Nu ieu teh udah ngajakan deui yuk. Diajakan di ayeuna tos aya 12 nu dagang nasi goreng pajeng sadayana Pak. Satu malam rata-rata 50 sampai 100 piring dia laku. Kenapa? The law of husnudon. Ya. Ku husnudon dibukakeun ku Allah. Beres. Hadir. Ya. Nah, kenapa? Innallaha ma'adhanni abdi, karena Allah tergantung sangkaan hamba. Buka dulu oleh kita linknya. Buka dulu oleh kita linknya. Tanya Bu, buka link ieu tah. Buka heula ieu. Buka heula ieu. Tuh. Nya namun lihat lamun ditutupan wae jeung moal diasupkeun deui cai adi ditutupan wae mah tuh. Kita harus membuka kritikal faktor kita. Apa? Husnudon. Orang suudon itu di kritikal faktornya ditutup, tidak akan dibuka oleh Allah. Ulah ditutupan wae. Sok insyaallah mudah-mudahannya cabang urang umroh sadayana. Sehingga na ustadna ge kabawa kaberenan. Sakitu, entong nyebutkeun moal mungkin wae. Bisi ku Allah ditutupan lawang. Nya. Sok kartos. Aya ibu-ibu sumping kasih bukuring istri 35 tahun. Pak Ustad, ari abdi aya pijodoheun Mas. Nah aku mah ning mun abdi tos 35 keun bae nu 53 di aya. Giringan para rayu we itu giringan sih teh. Nah mun abdi sing ieu asa koloting, kolot mana jeung nu 53. Itu geningan ibu itu kantunkeun ku carogena kerek masa idah beres jawa tarojo nu sumping ibu abdi cenah bade ngagentosan bapak jeung kitu padahal 53 usiana cing 53 naon araheunana Pak. Tapi lalawora kade Pak buat teuing kenapa? Karena nanti ada laki-laki yang dia itu apa? Bukan butuh itu saja tapi apa? Mungkin ada teman untuk menemani dia ke surga. Ibu terus dikantunkeun ku cara ge muhun tos sabar alami atos alhamdulillah masaidah kumaha lamun abdi ngagentos bapak sadi dinten. Oh mangga Pak Haji tuh. Kaleresan Pak Haji nanti 78. Kan bae da mobil tilu loba tanah geranya loba kebon kan bae 78 ge pantereh naon? Lain. Jauh tereh maut ke gagabah. Buating ibu panggilanna maut. Ya, begitu Pak. Paham Ibu ya? Entong gitu. Kemarin ada yang datang ke rumahku hari Jumat kalau tidak salah. Ustaz abdi cenah pajeng mah cenah. Pajeng nih nah sok didoakeun ku Ustaz. Lamun eueuh wae nu ngawinkeun we lah ku mangke. Nah maksudnya ku mangke teh lain ku Ustaz ari ieu mah sok suruh wae tinggal nya. Nya udon mikir teh amat. Mun sok ku mangke bisi eueuh wae nu datangkeun mah ku Ustaz. Kalau ku Ustaz pan neangan kayak gitu maksudnya gitu. Kan kieu nya. Tah eta suudon teh jadi we. Oh gitu Pak Ustad insyaallah geus sobi. Mohon gitu. Teh Pak Haji geus sami seueur nu kasungkuli. Pak Ustad nabi teh wantun manawi ari di canang Ustad mah cenah kersaeun awewe teh hayu canat Pak. Aki-aki Pak Haji yang kasaha kitu cenah urang kitu Pak Ustad. Oh hayu atuh seueur. Kaleresan aya nu namanya dikantunkeun ku carogena 45 tahun. Taran sumping ka ditu teh. Atoheun ieu mah teh. Alhamdulillah Ustad muncul datang. Padahal nggak aki-aki. Cuma Bu Haji cerita itu betul gitu. Kalau rasa gaduh murang kali dikandungkan ku carogena, mohon Ustaz sih, alhamdulillah. Mudah-mudahan ya anu langkung soleh. Kamu sih neng, insyaallah benar. Kumaha maksudna Ustaz? Mun ya abdi sih aya ya. Aki-aki. Mun ibu kumaha? Insyaallah Ustaz ala asal mawana Ustaz abdi perkantor tuh. Laras naon nangali dan Nabi ge sok nikah-nikahkeun anu jami teu percaya diri. Ya Rasul abdi teu percaya diri cenah kamu nikah kadinya cek Nabi hayu ditutupkeun ku kaula. Nagog Nabi na jual percaya we naon anu dituntun ku Nabi pasti jelema sae sakit. Tahu teh istrina neng ieu Pak Haji tinggal bogokeun. Nah, ulang awalnya buat dia bagi mana Pak Ustad eta sih Pak Haji nanti dikir we gitu terus cerita ditarima beli kamu cing percaya diri sok cing husnudon Pak Haji kami husnudon kalau sing insyaallah jauh geletuk teh nyarios gitu Pak Ustad dalam biasa masih ulah Pak Haji geula ustad gitu
Ya. Dan ini persis ketika Rasul mendatangi seorang perempuan yang dia cantik di Madinah, lalu kemudian orang tuanya sugante kamu Rasul cenah lain tuh kamu ieu budak ieu cenah ieu murang kali nu gular-guler di masjid, tapi ternyata Rasul mengajarkan husnudun. Alhamdulillah ayeuna janten nu dijajab ku sim kuring janten ayeuna sok neng da wayahna we da kudu make dalilna kawin ulah sagala wayang hungkul akhirnya apa mangga tuh sadatusna mudah-mudahan ya abdi sareng Pak Haji teu lami. Nah itu Bapak husnudon saya kira ya, itu husnudon dulu ya, buka dulu Pak, buka dulu peluang buka dulu. Makanya cari kebutuhan manusia. Bukankah Rasulullah mengajarkan kepada kita apa? Rabbik firli warhamni warbuj atau wajburni. Apa wajburni itu? Perbaiki dulu, pantaskan dulu kita. Sepantes teh urang teh narima nu eta. Jadi lamun ibu bapak lamun bapak ibu nyuhunkeun ka Allah Pak hoyong dibukakeun bisi teu pantes Allah mere rezekina ka urang. Makanya pantaskan dulu kita. Ya. Sing pantes heula atuh. Saya membaca begini ibu bapak tingali puntennya anu gelo wae ku Allah dirigian sakitu bari katingali tara menta malahan dibuligir. Manya urang di baju teh dirigian ku Allah. Hari malam saya ngaji pulang dari Tasikmalaya ningali nu gelo gular-goler di sini trotoar sukuna teh ka tengah jalan kieu Pak da teu sieun kageleng. Cik urang teh padahnya ka sukuna teh ka ditu da teu aya karena apa? Saya melihat bari ngageureunya moe tuang teh oh nya geuningannya nu kitu wae direjekian ku Allah apalagi kita yang mindsetnya pola pikir luar biasa. Husnudon dulu kepada Allah. The law of husnudon. Itu yang pertama. Aya biasa kintal bade dicanak mah dibagi biasa ini sakintal lewang saud bade dicanak tuh jadi sok bade heula kumangkel biasana mati mana Bu biasa kintal abot atau abot nepi hampang abot naon sababna di dieu nah dikunyah cubi lamun dibagi biasa kintal lewang bade dicanak apaan berat jual hampang we Pak di dieu dibere mah jual harampang we jual mulai ka barokah ibu pan teh jeung sareng ge ka dieuna ge insyaallah gak kana gojek tuh kenapa kan itu caranya pola pikir ini bu mindset ini Pak husnudon ini membuka yang tadinya teu kabuka langsung dengan Allah teh dibuka alhamdulillah bade ngadamal KPG teh eta awalna tina husnudon heula jual kabuka we carana jual enakeun we saya juga sama usaha bade ngadamal naon pasantren aduh usaha dinumbang husnudon we ka Allah naon margina udah merenya Allah mah nyateunya gitu akhirnya apa alhamdulillah beres juga dengan izin Allah begitu kan urang gampang tinggal bade ngadamal naon wae cing percaya we husnudon sok sakieu mah teu abot tinggal sakieu mah tinggal nu berat mana tadi dia nu berat sok hiji etanya punten nu aya acan jaduh kaduh jodoh sok cing husnudon ka Allah mudah-mudahan julit ti dieu sarumping pijodoh da dikersakeun can kawin mun hesek geus kawin sok lurus kitu buru-buru sarumping da kitu eta teh tapi ibu bapak harus percaya. Kemudian yang kedua apa Ustaz? Yang kedua, jangan mengancam Allah dalam berdoa. Wa yabsutu rizqa liman yasha. Jangan ancam Allah dalam berdoa. Urang mah lamun minumkeun naon teh sok ngancam ka Allah teh. Ya Allah, nah abdi teh meuni kieu teuing. Lamun habisna teh beunghar wae rek eureun salat teh. Nah jadi ngancam gitu. Ya. Apa hubungannya ibu bapak kemudian berhenti untuk sholat karena apa? Karena kita tidak diberikan oleh Allah. Jangan begitu. Untuk ancam ke Allah. Kenapa? Jangankan bapak ibu ke Allah, kemudian kita ke orang tua saja ngancam itu udah nggak boleh. Bakal ditutupan rezeki doana di mana? Di orang tua. Kainu abas mama saya lamun abdi teu meunang warisan jol kitu, maotna ge encan. Orang tua belum meninggal dunia sudah mengancam begitu akhirnya apa? Kalau tak jol kieu didoakeun sia moal beunghar maneh. Naon? Tinggal ka mamah teh ka emak teh bet ngancam wae. Allah pun sama. Bukan Allah tidak memberikan kasih sayang kepada kita, cuma kita sering mengancam Allah dalam berdoa. Pak aya jami tinggal Pak tidak mang tok lami akhirnya kumaha teu percaya Allah teh seuneu geuningan abdi cenah teu cager-cager nah jadi kitu
Bukankah Allah menerangkan dalam hadis qudsi, Allah dua cara menyembuhkan orang yang sakit. Yang pertama dikembalikan sehat, yang kedua apa? Allah wafatkan orang itu sehat itu sama. Jadi lamun aya jamingan gaduh panyawat terus dimaafkan ku Allah, eta teh didamangkeun ku Allah, Bu. Kenapa? Karena orang yang meninggal sudah tidak memikirkan penyakitnya lagi. Sok aya nu maot pikiran penyakit. Moal. Mata ibu bapak lamun aya jelema teu damang gaduh panyawat kemudian meninggal, itu cara Allah menyembuhkan dirinya. Tenang aja dalam hidup, ulah uncang-ancam ke Allah teh kade. Awas ya lamun teu ranking gua moal dibere jajan, budak diajarna encan geus moal dibere jajan. Akhirna kumaha? Akhirna rezeki ibu ditutup ku Allah. Si budak lagi jadi belek. Bongana ngancam ka Allah model kitu. Teh kenging pauncang-ancam ka Allah. Ka budak teh kenging. Ade ya, kalau sekarang ranking kamu jadi turun ya, mama tidak akan kasih jajan. Budak teh ngawuleng kieu. Ya kumaha? Akhirnya apa? Dia mulai capek pikirannya, terjadilah brain trophy. Bagaimana dia kelelahan berpikir karena mengejar ranking yang sudah disampaikan oleh ibunya, kalau tidak dikasih jajan. So, tekenging kalau ancam-ancam. Kok muka caro gitu, tekenging. Awas ya bapak, lamun balik teu bawa martabak. Init ge encan geus coba. Cenah angkat heula we kumaha engke atuh ku martabak mah jeung roti bakar nyusul eta mah. Tapi kadang kita suka begitu, kadang kita mengancam kepada Allah. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, kalau kita ingin umur panjang, jangan jauh yang memberikan umur. Kalau kita ingin kaya dan diberkahi rezeki, jangan jauh dengan yang maha memberi rezeki. Tekenging jauh tinu anu nangtukeunana. Urang teh ongkoh yang umur panjang tapi jauh tinu masihan umurna. Manusia yang sering mengancam dalam berdoa itu tidak akan bagus. Lihat Bapak Ibu doa di antara dua sujud. Coba siapa yang hafal doa di antara dua sujud? Untuk anu ponok mah eta mah TKG apaleun. Nu ponok mah nu kieu, Rabbik Billi. Aya nu radu panjang geus sok cobian. Nu apal di dieu insyaallah. Pasihan door press. Usaha. PC pacang gua. Ya. Siapa yang hafal? Semuanya? Tidak hafal? Alhamdulillah. Hafal Ibu? Tidak perlu ditalar di sini. Tapi cobinya, tapi Pak doa anak tidak mengancam Allah, ini hebat doanya. Rabbik Billi warhamni wajburni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Tidak mengancam Allah. Hebat itu doa. Babri jigi mah eta. Mata duduk di antara dua sujud eta doana. Naon margina? Ku Allah teh dijembarkeun we rezekina teh. Saeutik mahi loba nyesa bisa mere batu. Eta rezeki. Makanya kiai dulu mengatakan begini, nikmati yang sedang ada di dalam dirimu. Entong ngarep-ngarep eueuh bisi jangan. Kemarin Pak, tahu cek beritanya? Orang yang naik pesawat jet pribadi, semua orang kaya di sana itu meninggal dunia. Padahal itu pesawat terbaik, jet pribadi yang terbaik. Pilotnya saja itu sudah ribuan, ratusan ribu dia itu mengendalikan ataupun membawa untuk pesawat. Tetapi ternyata cek Allah ngajiklak. Yang ada di pesawat itu rata-rata orang-orang kaya. Dia membawa kurang lebih 10 orang bisnis yang terbesar di dunia. Tetapi ternyata cek Allah ngagicol. Rezekina nepikeun kadinya. Nah gitu. Sok Ibu sakali deui nya, Bapak undang sakali deui aja. Entong aya pikiran lamun si kendaraan ieu teh anyar jeung alus, urang teh bakal nepi ka ditu. Nah, urang sok deg-degan lamun kendaraan mutu. Eta we lamun megat angkot tadi pilihan angkot teh. Tas kita mah tinggali ban lagi. Buating we tan leuwih tepi naon margina moal cilaka da ban lagi kikituan. Tapi begitu ieu mah cenah alus penting ngajalankeun serepet. Bisa gitu. Ibu bapak kenapa harus berpikir ke sana? Dateng ngajamin Pak kendaraan anu alus teh bakal tapi buktinya eta jet pribadi ngajungkal. Sampai saya ada jamaah ketika akan ke Singapura, dia begini, Pak Ustaz jangan pakai pesawat ini. Naon hariwang bisi ragrang.
Nu mana atuh urang nu itu we. Benten nage 3 kali lipat mayarna. Geus usah nu itu we cenah bae mayar mahal ge. Nangka urang nage tenang. Berarti Anda sudah meniadakan Tuhan dalam memperjalankan hidup kita. Urang mana we. Nu penting mah tepi sakitu. Kartos. Bu, dugikeun ka anu kieu. Mama sieun cenah, mah urang ka laut yuk sieun tsunami. Atuh mah urang ka kebun binatang cenah sieun aya ieu cenah non, sieun aya cacar monyet. Mah atuh urang ka mall sieun cenah sieun rugrug. Sieun we nepikeun ka. Atuh mah hayu atusnya urang piknik ka mana we cenah yuk, ka mall sieun cenah sieun mah teh. Cicing we di imah maot we. Ya. Ibu angkat teh heula da kumaha engke da teu hafal atuh. Kenapa? Karena itu. Tetapi yang paling pokok jangan mengancam Allah dalam berdoa. Bagaimana Ustaz biasanya orang mengancam Allah dalam berdoa? Satu, punten ibu, lamun doa urang ngarasa teu diijabah ku Allah, deukeutan jami-jami doana diijabah. Siapa diantaranya? Satu, perbanyak lagi sujud, doa kan diijabah. Ongkoh urang hayong ku Allah dijembarkeun ari sujud darah. Yang kedua orang tua itu adalah doanya sebagai pembuka untuk diijabah doa kita. Ya Allah, aku tidak ataupun aku banyak yang belum diijabah, tetapi begitu nyuhunkeun ka ibu ramana jauh diijabah. Kenapa? Rek kumaha ibu? Di urang ditutup heula kakolotna gitu akur. Kakolot teu akur rek kumaha? Dan yang ketiga adalah apa? Pasangan Anda doanya diijabah. Kenapa? Suami yang ikhlas mendoakan istrinya akan diijabah, dan istri yang ikhlas mendoakan suami itu akan diijabah. Jeung ieu heula akur, engke di ku Allah bakal diijabah. Tah jadi we teu ngancam ka Allah dina ngadoa. Itulah Bapak Ibu nomor kedua. Ya, jangan mengancam dalam berdoa. Ya Allah, cenah kieu-kieu teuing hirup teh. Ningali batur mah buburialan hari salaki abdi burial buncelik atukeun bae. Atukeun bae batur nu ngaburialna urang nu buncelikna. Ieu mah meni anggernya gitu. Nah, ibu begitu. Sakapun bu punten urang sok merhatikeun imah batur. Nah, cenah imah batur mah geus diganti deui cenah, geus diganti deui cenah tembokna, urang mah dicek ge benih geus atukeun bae. Ini yang sering kali sering mengancam kepada Allah. Ada 3 cara agar berdoa tidak mengancam. Pertama, berdoa dengan hati. Maksudnya kumaha jeung butuh diri. Ya. Punten murang kalimah Pak, lamun ngadoa make hate. Nya ge budak mah diajar tapi make hate. Murang kali buat ieu, cenah mama mah pedit, eta teh sok jeung hate teh. Karasa ku budak peditna teh. Udah malah ngabohong budak. Nya. Nu kadua, pancarkan energi positif dari belapan yang kita sampaikan kepada Allah. Pancarkan energi positifnya. Coba kirinya udah diajar. Ibu nyungkeun mobil, nyungkeun maju. Mending maju hirup, mending maju mobil. Oh dia makin harus lah. Mending maju mobil, mending maju hirup. Sok sakit. Ya Allah, hirup abdi cing maju, beres. Teu make mobil ge maju. Ya Allah, abdi cenah hoyong mobil maju. Maju mobilnya, tapi hirupna teu maju. Buat apa? Itu yang saya ajarkan di pesantren dulu. Cuk, ngadoa ka Allah tong hayang mobil, tapi nu penting mah maju we hirup. Engke ge bakal kabeuli mobil, gitu Pak. Tong nyungkeun imah. Engke ge bakal kabeuli imah. Ya Allah, abdi hoyong ibadah diiuhan. Engke ge diiuhan ku Allah. Kantos. Tong nyungkeun salaki. nyungkeun we anu bakal ka urang ngadampingi ka surga engke ge disiapkeun salakina. Kantos bapak tong nyungkeun bojo. Entah kene nu aya we bojo. Tapi bapak berdoa kepada Allah, siapa yang akan menjemput kita ke surga? Itu yang saya rasakan. Orang sehat belum tentu dia tidak punya penyakit, tapi orang yang punya penyakit bisa berpikiran dia bisa sehat. Kemudian ibu yang ketiga, untuk tidak mengancam Allah, maka kita tawakal kepada Allah.
Terakhir, nomor 3. Bagaimana agar rezeki kita dibuka oleh Allah? Nukatilu, lakukan dari sesuatu yang kanan dulu. Sesuatu yang kanan dulu. Di dalam Al-Quran yang kanan itu namanya yamin. Yamin itu artinya luas. Di dalam Al-Quran yang kiri itu namanya shima. Shima itu artinya apa? Dia terputus. Dalam bahasa Inggris, right namanya. Orang itu kalau kanan, artinya apa? Dia itu apa? Dia itu peluangnya luar biasa. Kemudian dalam bahasa Inggris, orang yang kiri itu enggak. Itu bahasanya bukan seperti itu. Artinya, ibu tinggal praktek naon wae nu katuhu heula. Naon nu katuhu teh? Lakukan dulu yang positif. Ngaleueuting. Laras. Jadi rezeki. Ibu coba begini. Punten, nu biasa ngaji mah raos mah. Sabab naon? Nyage eueuh nu ningali tapi Anwar deg-degan. Kenapa? Kiri selalu menghambat pola atau selalu menghambat peluang rezeki. Belum tentu yang kita minum jadi sehat. Coba ibu, lamun megat mobil, bahasana naon? Kiri, berhenti itu. Berhenti. Kiri, laras. Jelema anu loba kiri bakal areureun. Orang yang banyak melakukan hal-hal yang kiri itu bakal areureun. Jelema beungar tong loba di nu kiri, kun loba di nu kanan. Naon? Kenapa? Karena dia harus banyak. Orang sedekah pakai tangan apa? Bukankah Rasul mengatakan jangan sampai Anda bersedekah tangan kiri tahu apa yang diberikan oleh tangan kanan. Naon sabab nu kanan mamukakeun pantau rezeki. Ya, mata supir di Arab di mana? Di kanan. Sudah diajarkan itu teorinya, al-yamin namanya. Apa al-yamin itu? Ditanggung, diluaskan oleh Allah. Supir di urang belah mana? Sakit tuh ya. Ya, dibalik. Mata di Arab mah barakah, ningali supir nawe salah diu. Ya, begitu. Coba lamun ibu, bapak jadi imam, makmum belah mana? Makmum belah mana? Kanan. Nah, sahabat makmum belah kiri dan tengah. Ya. Ibu bapak begitu. Makanya Allah kasih. Bagaimana Ustaz? Berpikirlah yang ini. Yang yamin. Lakukan dulu yang positif. Nanti kita akan dibukakan rezekinya oleh Allah. Ibu bapak nyuhunkeun ka Allah beunghar. Marah bisa sedekah eta yamin namina. Ibu bapak nyungkeun beunghar ka Allah tapi lain naon keur naon isna sugan teh babari maksiat moal eta mah yamin gitu atau eta mah naon shima kitu mah. Aku kan yang kanan. Betul ibu ya? Enaknya nu katuhu mah nya. Sok nu katuhu. Ku ibu cobian. Ketika kita sholat, ini simpannya begini. Gini Pak, ini sholat begini. Teu aya nu sholat kieu. Moal ngeunaheun sholat kieu. So, tapi yang kanan selalu ada di atas kita. Kenapa? Dibuka nanti Allahu Akbar. Yabsutu ridho. Karena yang disebut yabsutu itu begini. Dibukakan. Bagus? Ya. Ngorong enak. Tapi nu ieu keur naon? Punten. Ya. Nu ieu mah kanggo ngobel. Nah, parigina lihat, tangan kiri dipakai dari sesuatu yang biasanya tidak baik, tapi tangan kanan dipakai yang dengan yang baik. Artinya Bapak Ibu, ngarah rezeki dibuka ku Allah, seringlah berada di orang-orang yang kanan. Ashabul yamin, yang dia akan dibukakan oleh Allah pintu-pintu rezekinya.